lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng, oke. Udah pada sawer, kantun. Aya didinya. Di bawah di link saweria, deskripsinya kantun. Mudah-mudahan sing berkah. Amin. Upami anu nyawer anu henteu oge sing berkah ngadangukeunana jenten hiburan kanggo urang sadayana. Ku kituna urang prung. Endil we nu aduk-adugan awahing ku getek jeung gila campur sieun ku beurit nu sakitu lobana. Bujur endil disadap prat-prat perot calana geus jibreg ku ciompol nu wer-weran teu karasa. Geus kitu mah beurit nu sakitu lobana leus-leus deui teuing kamarana. Leungit beurit jangelet teh jirim awewe. Awakna bulucun buligir teu katutupan benang salambar-lambar acan. Ari beungeut na teh teu beda we jeung beurit. Ieu ama calon salaki nyai teh. Cuk eta awewe nyikikik bari nyampeurkeun kandil. Pokna bari ngahihi. Endil nu geus kasieunan ti mimiti oge geus teu kuat nahan manehna ngoceak. Ya Allah tulungan abdi teu jadi hayang kawinna tulung. Cek Endil satekah polah ngorejat tuluy ngabecir lumpat. Lumpat sakalumpat lampet teu puguh tujuanana. Tapi terila breh katempo aya hiji imah. Barang nepi ka dinya kalayan tanpa permisi deui bus Endil asup ka eta imah geus nepi ka jero ret ka salah sahiji kamar anu teu ditutupan pantona. Blus asup geus di jero kamar terus ngarawel simbut nu kabeneran aya di dinya rap dipake mulan awakna. Endil ngabulan maneh make simbut mata peureum ti papareket awak ngegibrig bujur ujug-ujug katarajang panyakit boson pret-pret perut teu bisa ditahan-tahan. Tah, dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae ka parayun sadayana. Mitra kaum dangu manuk recet di sarada di belah wetan cahaya penon poe geus mimiti norobos dina sela-seladang daunan netelakeun kuanci geus isuk gulisik inon gulisik dina mujas medina. Tah geuning geus beurang ayeuna mah ceuk inon bari ngagerendeng sorangan lieukan endil nu diuk tukangeun tapi nu ditempo geus teu nyampak aya di tempat diukna. Kamana ari si Endil? Boah ninggalkeun mah kitu ah, tapi pimualeun balik sasoranganan mah. Da moal apaleun mahna bajalanna. Jeung deui moal mantak ludeungeun, ceuk inon gegerendeng sorangan. Lieuk deui ka tukang. Tapi nu ditempo geus teu nyampak, geus eueuh. Ka mana budak teh? Manehna tuluy cengkat dina diukna, kojengkang terus na mangoloyong neangan si Endil. Barang breh teh kapalebah rungkun ka sampak, si Endil keur ngaringkuk we. Awakna diruruban kudang daunan. Inon gancang ngadeketan tuluy ngaguyah-guyah awak Endil
Dil, Andil. Hei, Dil, udang ya geus beurang euy. Hayu urang balik. Cek Inon. Andil ngulisi. Nyah beunta. Ampun, ampun, embung. Embung kawin kuring mah embung. Embung, ampun, embung. Tembal Andil ala waheuleuwe. Naon ari laing? Dek ieu mah Inon. Nakunaon make ngaringkuk dina rungkun kieu? Cek Inon. Oh, geuning Kang Inon. Aduh, aduh. Nyanya hayu ai, hayu balik-balik. Tembal Endil bari bibiri gidigan. Heunam hayu. Cek Inon. Atuh mitra geus kitu mah duanana tuluy baralik. Bari teu poho nyimpang ka imah kilintar heula. Sejarek amitan. Mitra kaum dangu, gancangna carita. Samulangna ti pangjarahan, ti poe ka minggu, ti minggu ka bulan. Kahirupan Inon enyai-enyayan aya perubahan. Makaya mulus banglus teku hama, palawija samodel tomat cengek jeung sayureun nu dipelak digigir imah. Najan telega tina kanan jara di duit teburung cinekna naon rupa-rupa nu dipelak estu kajadian daya halangan harungan matak teheran lamun tekungsi dua bulan Inon geus bisa kagade sawah harita teh malah mah aya nu nepi kabeli na sagala rupa kulantaran teka tebusan kunu boga na. Atuh tesemet nepi ka dinya. Pon kitu deui imahna geus bisa kahadean. Nu asalna panggung bari jeung ku bilik dirombak jadi duduk jandela. Batang sapotong ceuk urang karawang mah. Atuh sawah oge nambahan. Kurang ti sataun. Inon geus bisa malikeun kaayaan 180 derajat. Nu asalna sarwa kakurangan ayeuna mah sagala kacukupan. Kaayaan kitu matak helokeun batur nimbulkeun mangrebu pertanyaan-pertanyaan jeung sangkaan-sangkaan ti balarea. Boa-boa cenah ceuk sararea teu weleh pinuh ku panyangka nu lian-lian. Akhirna mitra tina sangkaan jeung kaheran ngabalukarkeun jadi obrolan peting kecewis di satukangeun Inon jeung kulawargana. Numajar teh pangna Inon bisa jeleg-jelegan teh akibat munjung. Numajar teh pangna Inon bisa jeleg-jelegan teh akibat kitu-kitu-kitu-kitu-kitu. Kieu-kieu-kieu-kieu. Terek boga sangkaan kitu kumaha. Inon nu hirupna masyarakat pangadulan rajin daek digawe kudu digugubrag heula ku kolot jeung pamajikan ari ayeuna geus bisa menyat ngarubah hirupna nu kalintang gancangna. Mungguh jalma teu sarua teu hade kabeh teu goreng kabeh sok aya wae nu sirik mun nenjo batur aya dina kasuksesan teh. Kocapkeun dina hiji poe. Inon rurusuhan rek manggihan nyimimin. Pedah geus lila. Disaprak bebeja rek mangkat jarah nepi ka harita can pernah nepungan deui. Teu kakocapkeun di jalana. Nepi ka lembur nyimimin. Malah mah nepi ka imahna Inon kacida reuaseunana. Kusabab imah nyimimin geus eueuh. Nu diyakinkeun urut imah nyimimin teh pinuh ku tangkal eurih anu ngajajembrung turu jararangku. Ai ka mana ari imah nyimimin? Na geus pindah kitu. Pindah ka mana? Di tengah wawaraan kaing
asapira aku mau nyapindah teh. Kitu cek gerentes hati inon dinamang syaharita. Piraku aing kapai derma dan lain kakarak mindang walah makai mana teh. Itu cerina gitu tangkal jambu ngarendeng tuh. Tapi kamananya tuh imana? Cing arek ditanyakan kata tangga. Kata tangga anak nupang deketna cek inon bari tuluy ngoloyong kalabakeunana nu memang nya didinya teh iwal imah eta nu deket teh kitu oge nganti lu urang pangeusina nepi ka imah nu dituju inon terus uluk salam punten punten cek inon tapi eueuh nu nembalan inon terus pupuntenan nepi ka sababaraha kali punten punten arayak itu nu di bumi punten tetep taya jawaban. Bangun keur areuweuh pangeusina keur jongjon inon pupuntenan tanpa sakanyaho inon ti kaanggangan aya tilu urang jelema keur nyerangkeun gerak-gerikna. Jelema nu tiluan teh sing horeng Kang Nanu minantuna Mang Darli Suwargi anu geus maot sababaraha waktu ka tukang. Harita teh dibaturan jeung kadua adi beuteungna nu katelah Karsun jeung Nirsun. Bener teu nyalahan omongan Bah Dalung teh euy. Nu nyarita ke oge kanyahoan cenah nu munjung atawa muhit ka siluman teh tuh tempo ayeuna kabuktian nu munjung teh si goreng si inon jalmana. Buktina dunia jeleg-jelegan nambahan ari usaha henteu jeung deui tempo katempo meureun kumaraneh duaan. Disitu kangen si Inon naluturkan berit sekitu lobaan atu. Terus sek naon dia mainan luah lo. Luah lo kadi kapala badinya. Kaleuweung kapala badinya. Cek Kang Nanu. Beritu tunjuk ka Inon ti jauh na. Mitra kaum dangu da memang. Da memang enya. Satu kangen Inon teh hari to loba berit. Nuluturkan maneh na. Tapi ku Inon mah teka tempoen. Unggal kamana inon mangkat toleh ditutur-tutur kuberit nutu sauti kejumlahna malah mati imah anak keneh nyanya kang berarti nu jadi cukang lantaran maut nakolot urang teh si Inon ya kangnya Kang Narsun tembal Karsun kakarot bari rutret kaki Nanung kakang Nanung jeng si Narsun terus tindakan urang ayeuna kumaha ye cangkalak we kitu si Inon teh cek Kang Nanu ngahatean ulah oi kang ayeuna mah antep we heula urang tungguan nepi ka panen heula lamun pakaya urang beak ku beurit kalawan nu si Inon hade sorangan karak sekalian ngajak batur ke keur menta pertanggungjawaban ti manehna uing moal neangeun jurit nutuk adeuleu lur tembal Narsun keur anteng guntreng bari nalingakeun Inon torojol teh aya beurit bodas deket suku maranehanana tiluan tapi teu lalas ngilas teuing ka mana jiga bareng jeung ngoloyongna Inon rek balik yuk ah urang baralik da si Inon age bangun rek balik tuh hayu gawat bisi kanyohan kumanehna sekang Nanu kanuduaan atuh bral tiluanana baralik bari lalumpatan bisi katohian ku Inon anu rek ngalewat ka pelebah dinya. Mitra kaum dangu kahirupan Inon beki nanjeur bae sawah geus nambahan deui bae pon kitu deui taneuh beki lega bae estu matak helokeun batur kiwari Inon kamari lain Inon kiwari kusabab Inon kiwari geus jadi robah adat teu kaop salah saeutik sok langsung haok polotot tong boro ka batur atawa ka pamajikan
dalah kakolotna sorangan oge geus wani sesentak nyerekan bebeakan. Harita pasos sore Inon karek balik di sawah. Nepi kaburuan imahna kasampak maiso nu jadi indungna. Keur ngarawuan pare anu bahe. Eh kunaon ma eta pare dipicinan kitu? Cek Inon langsung nyerang. Eh pira kudai dipicinan atu Inon. Iya teh puguh bahe. Basarek diyungjung kena ripet dek lepasan. Tembal maiso. Nah tebalik teh ngatu barang gawe teh. Kawas bolon teh. Sekalian bahekun kabeh. Bayak puguh meren. Kawas lain menang capek weh. Sakitu geker eweh maeweh kapan. Karasa meren ku mau ge. Cik Inon tipe polotot kanu jadi indung na. Ih ari maneh basa teh ari teh dihaja kudu kumaha tuh. Kudu kumaha nya sing balek weh digawe teh. Dages tua bangka. Matakan oge ulah bari jeung makruh digawe teh. Komo-komo keur lebokeun deungeun-deungeun cacakan teureun jeung saurang heeh, cacakan teureun sorangan ge dibarengan ku makruh wae gawena. Inon beki nyarang mitra. Nah, kita-kita teh ngatuh Inon dara ka deuleu. Kieu-kieu teh mate indungnya aneh. Ceuk maiso ngilingan. Hayo we nambalang diomong teh lain mikir. Heh, cek Inon bari ngarawel ember eusi cai kalawan tanta parah deui. Blok cai sa ember dibanjurkeun kana beungeut maiso. Heh, sia tah. Kabacot we deui. Diluluh sia ku aing. Cek Inon. Astagfirullahalazim. Sakitu cek maiso bari nyusut beungeutna ku handuk nu dipake tiung. Keur kitu torojol nyisur ti nyampeurkeun. Aya naon ieu teh Kang Inon? Nyarita teh meuni kadenge ka dapur. Yo Surti. Mangke deui montong tutah titah ka nini-nini Bang Karwara. Kawas bolon barang gawena. Ceuk Inon. Har, da kami mah teu nitah. Tembal Surti bari rutret kami toha jeung salakina. Dikitukeun Inon teu nembalan deui terus bae tuluy ka dapur. Tapi geus kitu anu gorowok teh Inon ngageroan pamajikanana di dapur bari ngalongo ti lawang. Surti, Surti. Aya naon deui atuh Akang? Cing atuh teung bari sesentak teuing. Tembalnya Surti bari guragiru nyampeurkeun. Kumaha geus rujakan teh? Tanya Inon. Barang jieun teh. Mana atuh bahana Kang? Tembalnya Surti leuleuy. Ari sia Surti na eta lain. Tah cing atuh dipake gableg bolor teh. Cek Inon melotot bari nunjuk ka kolong meja nuduhkeun bahan rujak. Har, sugan teh lain nu kieu Kang, teu apal atuh da kami mah. Dapan biasana oge sok ku Akang nyieun rujakan teh. Tembalnya Surti. Lain nu kieu ari geus kumaha? Gancang gawean bisi ka buru magrib manten kami hayang kacai heula. Ceuk Inon bari ngoloyong meuru tampian. Mitra kaum dangu, saenditna Inon kacai nyisur ti gancang nyeun rujakan dasieun dipaido deui kunu jadi salaki. Ragamang leungeunna nyolongkrong rek nyokot bahan rujakan. Tapi can oge ceg torolong aya beurit bodas gede naker. Atuh goak nyisur ti ngagoak. Awahing kureuwas jeung gila nempo beurit anu sakitu gedena. Ngadenge Nyi Surti ngajerit maisoh nyamperkeun. Eh kunaon Nyai, dipahala ku si Inon maneh teh? Ceuk maisoh nanya. Ah henteu mah ieu lain. Lain dipahala ku Kang Inon lain. Ieu tah ih cak-cak murag kana baju. Tembal Nyi Surti ngabohong. Ngahaja teu bebeja aya beurit nu teuing terus ka mana ngaralesna kulantaran Nyi Surti apaleun
mitohana teh kacida gilaeunana pisan kanu beuri teh. Panyana teh ku salakinya ini bahala. Nanti titah barang jeung naon deui atuh? Cek Maisoh ditungtungan ku pananya. Ieu abdi tadi titah nyieun rujakan mah. Tembalna. Rujakan. Nanti iraha sok nyuguh. Geus lila oge mah eta we ti tas jarah. Unggah malam sarasa da biasana oge tara tutah titah sok digawean ku sorangan. Tembal Nyi Surti. Mitra kaum dangu Inon bener-bener naik adat. Germah geras genggerong tiba heula kari-kari ditumpangan ku kasenangan asa beuki we garihalna teh. Cag urang tunda heula kaayaan Inon. Ke urang sampeur deui. Mitra ayeuna urang balik deui ka sawatara waktu ka tukang. Sabalikna tas milu jajarah jeung Inon, kaayaan endil beda ti sasarina. Gawena ngan hulang jentul bangun nu jarauh panineungan. Sakapeung sok bibirigi digan sorangan kawas nu ngarasa gila. Kawas namah ginggiapkeun ku kajadian nu karandapan waktu keur jarah ka gunung baturan Inon teh. Atuh kana dahar geus teu daek pisan. Sakalieun daek dahar oge kudu dipapaksa kudu jadi pamajikan jeung indungna. Kulantaran ngarasa karunya jeung teu tega ku aya kaayaan andil. Nuantuk na mitra. Tipoe ka poe minggu ka minggu bulan ka bulan breh bae endil teh gering awakna beak nepi karang kabong jeung nyabret panas. Meh unggal peuting sarena sasar bae sarena teh sasar. Sakapeung sok jejeritan tulung-tulungan. Kadang ampun-ampunan segala rupa. Kocapkeun dina hiji poe harita teh pas pisan nyedek ka asar nyampak endil keur ngagoler di tepas hareup sedengkeun mah murnah nu jadi indungna endil keur meresan daun seureuh sisigeun nu teu jauh ti endil. Nah atuh mitra keur anteng jongjon dak dumadak endil nu ngalempreh ngorejat matana molotot. Sungut calawak beri jeng tepuguh naon diomongkeun. Mireungeuh endil kitu petah. Mamurnah kacidara ruaseunana. Endil kunaon ieu? Eling heum ganjang nyebut. Cek mamurnah bari nyekelan pigelang endil. Nu ditanya ngagerem jiga nu kasurupan. Atuh mamurnah sieuneun gancang gegero ka minantuna. Nyi Oni gawat ka dieu nyi. Cek mamurnah. Aya naon mah? Tembal Nyi Oni ngorojol nyampeurkeun. Ieu tempo salaki maneh ieu kasurupan jiga na mah gancang teang basukat mah jeung nu sejena gancang. Cek mamurnah. Aduh Akang. Akang kunaon Akang? Akang. Tembal Nyi Oni bari kituna teh teu talangke langsung guragiru rek neang basukat mah. Barang kakarak nepi di satengahing jalan, jol panggih jeung Taslim. Aya naon Nyi? Make lompatan kitu. Tanya Mang Taslim. Mang gancang tuluman itu Kang Endil. Kang Endil, Mang Kang Endil. Tembal Nyi Oni. Kunaon salaki maneh teh ye? Jeuk Mang Taslim nanya deui. Kang Endil kasurupan, Mang. Baruk. Ari nyai rek ka mana? Abi rek nyusuran basukat mah heula. Nyaju katuh Mang teh heulanya. Jeuk Mang Taslim tuluy ngaleos teu nunggu heula jawaban ti Nyi Oni. Nya kitu deui Nyi Oni terus ebat rek nyusulan Mbah Sukatma. Nu imahna rada anggang ti dinya.
mitra kaum dangu singkat cerita Bah Sukatma geus aya di imahna Endil. Kasampak Endil keur pada nyareklan ku sababaraha urang lalaki tatanggana nu jol-jol daratang dumeh ngadenge di imah Endil rame. Kumaha mimitina ieu teh Acek? Tanya Bah Sukatma kamamurna. Nya eta kami kita nyaho mimitina. Ujug-ujug ngagoreng jal bari ngagarem. Atuh kami teh reuwas jeung sieun dan taya batur. Jeung pangawak awewe deui kabeneran. Nya neh keur aya sok ganjang Katma pangni marancahankeun. Tembal mamurna. Lain cikan, sugan geus salampahan ka mana si Endil teh atuh? Ih, buku kami oge teh apal. Eta we teh saprak teuing tas di mana da kebebeja di mana-mana nama. Terus ulang jentul wae malah mata daek dahar-dahar acan. Tembal mamurna. Oh, kitu kutan. Ae, kunaon atuh? Cingan kancang Katma pang manca pang marancahan kana tuh. Cek mamurna rawah riwi. Kelanan. Cek Bah Sukatma bari ngadeukeutan Endil. Telila taslim ngasongkeun sasajen nu mangrupa duwegan kalapa hejo. Menang mapas di luhurna ditumpangan ndog hayam kampung atah. Kopi pahit, kopi manis, teh pahit, teh manis, malah mah aya limun sabotol sagala rupa. Teu tinggaleun parukuyan nuburahai kuruhak jeung menyana. Nempo taslim nunda sasajen adepun Bah Sukatma, Endil ngagerem, panona molotot, sungutna kumetap. Logodor leungeun Endil nyolong krong rek nyokot duwegan. Ngancan gegep kana duwegan kaburu kapiheulaan ku Bah Sukatma. Ngan lak-lak bae diinum ku Bah Sukatma nepi ka beakna. Eureuleuh Bah Sukatma teu rab sababaraha kali. Nya anikmat pas sore nyeum cidegan euy, segar. Cek Bah Sukatma bari eureuleuh teu rab deui. Mirengeuh kitu lain Endil nu keur kasarumahan. Dalah nu aya di dinya oge ting polohok, rehna duwegan keur karuhun beak ku Bah Sukatma. Camplak sia jelema. Kumaha di nyorohan jangan kaula? Cek Endil sorana rada ngagerem. Keur dewek nu kieu mah Endil. Nu gering mah ulah nginum deuwagan bisa jadi mantak deuleu. Cek Bah Sukatma pura-pura teu apal Endil keur kasurupan. Aing lain Endil sia. Cek nu ngancik dina diri Endil nembalan. Ah, sidik sia mah Endil. Mun lain si Endil nah saha atuh jurig? Da tiraha jurig sok nginum deuwagan? Tembal Bah Sukatma. Bisi teh nyaho aing teh si Budugul nu ngagegeuh gua Budugul ti Gunung Gede. Tembal Ki Budugul nu harita keur nganci ka dina raga badag si Endil. Rek Budugul, rek Bodogol keur dewek mah teu paduli. Leuwih hade andika kaluar dina raga badagna si Endil gancang indik. Mun henteu ulah sambat ka niaya deuleuh. Cek Bah Sukatma setengah ngancang. Moal, kaula moal mangkat. Sabab ieu jalma geus ngahina ka bangsa kaula. Utamana ka kaula. Si Endil geus nganyirikeun hate anak kula. Jalir janji lancar linci nunjat mulang udar tina tali gadang. Manehna janji rek ngawin anak kaula tapi kalah ka ngabecir lumpat. Kaula salah ku kolotna teu tarima. Milu ngarasakeun nyeriina. Cek Endil bari nepakan dadana. Rek kitu, rek kieu teu paduli. Hayu geura kaluar tina raga badagna si Endil. Kaluar. Cek Bah Sukatma. Bari tuluy gegera nyeman, mapatkeun jampe pamake sabisa-bisa. Anu balukarna kacida hebatna si Endil ngoceak. Ah, ampun panas. Hageug, kaula rek balik. Cek jurig Budugul geus kitu mah mitra Endil ngulahek. Terus pada mayang dibawa ka tengah imah. Geus puguh Endil cageur kasurupanana kalawan terus sare nu araya di dinya nungtutan baralik ka imahna sewang-sewangan. Nya kitu deui Bah Sukatma oge pamitan. Acek, kami rek balik heula da itu aya naon aya keperluan masih loba keneh.
ente pan sedah yang jualan ka dayo da sindir na gengesare tu jang taslim wayahna ke penting ajak sababarah urang mah baturan di dia oi. Cek Bah Sukatma amitan bari pepejeh ka taslim nu masih aya keneh di dinya. Mitra kaum dangu, waktu beuki nyerelek bae. Poe ka poe, minggu ka minggu, sabulan geus kaliwatan deui bae. Cunduk kana waktu, ninggang kana mangsana. Meh diunggal lembur geus mimiti aya nu panen. Mangsa suka bungah pikeun patani nu makaya kuduna mah bungah kusabab pepelakan geus kajadian. Tapi anu karandapan malah sebalikna mitra ngan bisa luh lah bari ngarusap dada keur nu sawahna beaku hama samodel urang lembur pasir ipis jeung lembur babakan dina mangsa harita. Ampir kabeh sawahna beaku hama pang-pang namah ku hama beurit. Iwal sawahna inon nu mulus teh. Hal sarupa kieu teh nimbulkeun itikad goreng dina hate Kang Nanu. Minantuna Mang Darli anu geus taya dikieuna teh. Nu cenah mah ceuk guruna maotna Mang Darli teh kusabab aya nu numbalkeun atawa aya nu nyebakeun. Kocapkeun bada asar Kang Nanung kadatangan genep urang tatanggana nu memang ngahaja diondang tianggalna ku Kang Nanung. Pikeun datang ka imahna. Nu genepan teh diantarana Bah Dinta, Obed, Mang Sukir jeung tilu baturna deui. Assalamualaikum sampurasun, ceuk Bah Dinta. Waalaikumsalam rampes Bah, tembal Kang Nanu nu memang geus nungguan. Lain asara leuwas pugu Abah teh. Tadi jangna jang nirsun nya ka imah majar Abah cenah diangkir ku Jang Nanu. Si sinarion aya naon kitu? Ceuk Bah Dinta bari gek diuk. Kuring geus sarua aya naon kitu Kang Nanu? Asa rareuwas kieu yeuh. Ceuk Obed. Nya kuring teh ngahaja ngajurungkeun nirsun pikeun ngondang Abah jeung nu sejena yeuh teh nu tayalian geus lilawe teu panggih. Babakuna mah sono hayang ngobrol atuh salian teh eta hayang nyaho beunang sabaraha ladang makaya ayeuna. Sugan nu Abah jeung nu sejena mah mulus teu diganggu ku beurit, tembal Kang Nanu nepikeun maksudna. Borora ah mulus atuh. Nu kami mah ledes, ledes atuh. Tina sababaraha colobek oge ngan kaala sablek atuh. Tembal Mang Sukir nembalan bari rada keuheul. Hanya sarua atuh ari kitu mah, Mang. Tah, sarupa kieu teh bakal terus-terusan kaalaman ku urang sararea yeuh. Ceuk Kang Nanu nu mimiti ngasupkeun pangaruhna. Maksudna kumaha ieu teh Jang Nanu euy? Ceuk Bah Dinta. Hah, sawah urang bakal terus-terusan diganggu ku wawalak beurit, Bah. Sabab si mana horeng eta beurit teh aya nu ngangona, aya nu ngasuhna. Nu ngasuhna oge jelema, tembal Kang Nanu. Jelema nasaha kitu? Ceuk Mang Sukir jeung si Doyeh meh bareng. Hah, jelema. Kuring jeung nirsun nyaksian sorangan kalawan teu nginjeum ceuli teu nginjeum mata. Peleng we ku sararea, saha di lembur urang atawa di babakan nu sawahna teu diruksak beurit. Ceuk Kang Nanu malik nanya anu araya di dinya. Antukna nu genepan nginget-nginget saha nu nyawahna alus. Ingat maranehanana geungan ukur si Inon wungkul nu sawahna alus teh. Tapi ari ngomong mah henteu da ku sieun. Sieun aya mamalana. Saha atunya? Lembang teu kapikiran ku kuring mah atuh. Ceuk Mang Sukir kabohong.
bisi hayang nyaho jalma nate si Inon. Iwal manehna nu nyawahna kajadian teh. Salian ti eta kalawan teu nginjeum mata teu nginjeum ceuli. Kuring nempo unggal ka mana-mana manehna leumpang tah waleh ditutur-tutur ku beurit nu jumlahna aya ngaratusna. Cekang Nanu nembalan. Inon nya. Nya si Inon bah, si Inon. Tah, pangna kuring ngondang sararea teh tayalian rek ngajak ngajorag ka imah si Inon. Urang penta pertanggungjawabanna nanti manehna. Anung-anung harti urang penta panangkal beritna kitu tah. Kumaha arek? Mari lu sararea. Sekang Nanu. Kitunya. Abah mah moal jang Nanu ah. Geus kolot abah mah. Tong boro kababakan. Dalah timah ka dieu ge sakieu. Rek hapranjugna. Katambah keur kurang cageur ieu teh jeung lalungse pekwe nu ngarora ka inya. Tembal bah dinta. Sieuneun. Ari abah moal mah kuring ge moal ah. Cek Obed. Enya atuh. Emang oge moal atuh jang Nanu. Keur aya urusaneun atuh. Cek Mang Sukir milu mairan. Kumaha maneh duye? Jung sejena. Cek Kang Nanu ka duye jeung nu duaan deui. Sarua cenah nembalan. Kuring ge moal Kang, kitu. Tiluan nembalan meh bareng. Ka ajeun arimbung mah. Kuring tetep rek ngadatangan imah si Inon. Cek Kang Nanu semuhan jelu. Hampura we atuh. Jeung nu sejen teu bisa maturan kulantaran geus rek magrib abah pamitnya. Rek balik. Cek Bah Dinta balik tuluy marulang. Sabada sasalaman. Mitra kaum dangu dasanyana. Pangna kabehan teu daek milu ngajorag Inon teh tayalian iwal tisieun. Kapanan geus sababaraha urang nu tilar dunya tina perkara beurit teh nu pangheulana Bah Surja apana Bah Surji mitra punten mitohana Inon pisan anu kaduana Mang Darli mitohana Kang Nanu nu cenah maotna aya nu nyebakeun antukna mitra samarulang nanu genepan Nanung nyarita ka Nirsun nu ti tadi teu milu nyarita dasar atah adol. Meni eueuh nu ngadukung pisan euy. Kawas nu teu barutuh ku tumbal beurit pisan keun sia. Mun aing meunang panangkalna ti si Inon saurang oge moal aya nu dibere. Ceuk Kang Nanu. Sarioneun ku si Inon jigana mah Kang. Ceuk Nirsun. Heeh, ari pis burih kabeh oge. Tembal Kang Nanu bari keuheul. Mitra kaum dangu satia isukna mitra isuk-isuk keneh Kang Nanu geus indit rek ngadatangan Inon teu kacatur di jalana kajen jauh teu burung cunduk kajen anggang mau burung datang jog harita teh geus nepi ka imah Inon kabeneranana teh kasampak Inon keur ngopi kulub taleus di tepas imahna. Assalamualaikum. Kang Nanu uluk salam. Waalaikumsalam. Geuning aya tamu jauh. Ngahaja ka dieu, Kang? Tembal Inon. Nya ngahaja Akang teh ka dieu ya. Aya perlu saeutik ieu teh. Tembal Kang Nanu bari jeuk diuk. Waktosna kabujeng Seep Mitra. Cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang Sigotaka. Permios. Pokona mah
belah hilap. Like, subscribe, and comment. Laras pisan.